Pak Haji? Kudu ngobrol we biasa. Oh, nya atuh. Tipaeun nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo Bu Haji teu. Da aya mina nuju ka pasar. Oh, nya atuh. Mangga tuh cari keula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, gering aya tamu. Mohon Bu Haji. Kos lami. Ya, oleh-oleh nak. Murah. Ten Bu Haji, tadi teh abi teh ningali Pak Haji sareng Bi Iro teh di kandang domba nuju duaan. Hah? Berduaan? Nya mun tadi Di teh. mana? Di kandang domba. Di kandang domba keun sia. Assalamualaikum nih. Waalaikumsalam. Dewi. Mohon akang. Ngenan aya tamu. Sok ser, Bapak bade calik. Aduh, ngenan itu. Meser naon? Cendol. Di mall itu meser cendol di mall. Tong kitu nih. Aduh. Kamali ya tadi aku ngalupkeun deui. Da bongana Bapak teh bela we ka Bi Iro. Sanes kitu. Tong sok salah paham naon teh. Langsung atuh buktikeun, lamun teu mah buktikeun. Urang riung kan ayeuna keneh. Nyaan, teu aya hubungan sareng Pak Haji. Nyaan. Bi Iro teu aya. Nyaan. Nyaan. Hah? Bapak kumaha ieu? Nyaan ya teh hubungan. Sim kuring mah mantap sim kuring. Tekniknya naon? Ku sabab manehna kan rajin. Gawe di sawah arunan. Sok. Nyaan Bapak teh aya hubungan Nyaan. sareng Bi Iro nyaan. Nyaan. Teh barudak cenah teu aya hubungan cenah. Itu mah beureun anu ngawartoseun kamarin tadi mah beureunnan salah paham. Jadi urang teh salah paham ka Bapak. Sok nyieun teh hampura ini mah ka Bi Iro hampura nya Bi Iro.